Anda menjadi Iron Man. Satu acan ningali video ieu langkung saya di like, share, subscribe nya. Hatur nuhun. Ada ding Mang Ole. Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Dikarenakan odadingna eueuh da meuli kudu ka mana. Mang, mending udud weh. Udud heula sabatang heula. Korek nage eueuh kita. Aji rasa jadi Iron Man weh. Tapi ya urang can mandi guys. Kan hayang odading, odading Iron Man. Tapi melihat yang kemana, aduh wajah kia hayang udut jeba sebatang deh ya teh. Bari eueuh korekna. Duh aing mah hayang odading Iron Man atuh nyobaan abdi.